Nah ini sahabatnya rombongan pengantin dari Banyuresmi telah tiba sahabatnya. Oh gitu. Barang. Ini rombongan pengantin dari Banyuresmi ya. Bapak itu rombongan pengantin di kampung mana namanya? Babakan Cimareme. Babakan Cimareme. Kalabatnya desa Mana? Desa itu. Desa Cimareme. Cimareme. Oh, Cimareme. Banyuresmi sana? Banyuresmi. Banyuresmi. Iya, Oh, Banyuresmi sahabat ya tuh. Angkat tabu sabar di bumi Bapak. Tanah dalapan. Tahun 8 ya. Tanah dalapan. Apegat macet penginten. Iya, Aturun banyak Iya. Mas. Mohon. Tuh, sahabat ya. Ini dari kampung Cimareme, Cimareme ya, desa Cimareme. Desa Cimareme ya, Banyuresmi sahabat. Alhamdulillah perjalanan lancar Pak ya. Mudah-mudahan acaranya juga lancar Bapak ya. Selamat ya. Iya, iya. Tuh. Ini Bapak saudaranya atau orang tuanya? Saudara ya. Saudaranya. Oh, siap. Oh, ini ya cucu saya. Cucu, oh cucu Pak ya. Nah, ini sama. Oh, iya. Ini rombongan dari Banyuresmi sahabat ya, kampung Cimareme. Alhamdulillah ya, barusan katanya perjalanan lancar dari Cimareme ini di kampung Cileles ya, Desa Cirapuhan, Kecamatan Selawi, Kabupaten Garut, Jawa Barat, Indonesia. Kepada siap-siap Bunga Keramahan dan Putri dan sebagai lanjut aku nyambut kamu di Banyuresmi. Tabu sabar ati bumi ah. Di jam Ada lapar, tapi alhamdulillah teu macet di limbangan teunya itu di kampung Cimareme. Ya asa atuh namina teh. hari Harinya mudah-mudahan lancar acarana nya. Lancar ini rombongan dari kampung Cimareme. Paling dia di paling kiannya. Mang Agus. Kan itu. Pada merah ya. Allahumma sholli wa sallim.
وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله كن شفيعا يا حبيبي para tatamu panos tinggi wae kapan-kapatan anu parantos disayogikeun panitia nyuhkeun dipartikeun para tatamu anu panos tarikeun jadi tempat-tempat من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا para panitia nyunkeun ditartibkeun para tatamu ti baju resmi supados tiasa nempatan porsi anu parantos disayogikeun para panitia mangga para tatamu setempat tiasa nyalikan di buminha pangersana Mang Dede Pudin di buminha pangersana Dede Pudin jadi tetap kanggo ieu porsi kanggo para tatamu ti baju resmi para tatamu setempat biasa tinggi wae di bumina Malam ini di mana Mang Mimin? Berajuk. Hah? Oh. Ini tiga rut kemarin di eta Gapari ngomekeun nomor HP. Masa kemarin mau libur heula ente eta. Apa yang melapor we? nyawana di Eta. di Karawang. Saya pulang di Karawang. Jadi secekap ibu-ibu atau biasa Mobil, begitu di mobil. bumina di bumina Yes. di mobil. Tehnya kalau sorting ke walahunya teh. Secekap sok mangga paling sok untuk tempatan heula sok paling demo. Ka pasti kena aya kan Ya hanya nak channel ni ya jeruk. Jadi secekap biasa tempatan bumina di tempat biasa metawas. Seueur keneh tamuna di jalan aparatus sadayana kadarieu patau tamuna. Oh. Caca. Sok paling ieu masih kena aya nu lowong. Sim kuring manjatkeun puja cinarem puji syukur kehadirat Allah anu Maha Kopun sehilap sholawat cinarem salam kurang dugikeun kajungjunan urang sadayana anu ngatih ngaping-ngapinding sareng masihan ketun ka urang sadayana kana jalan kasalamatan.
dia diberikan dari Allah. Terus alhamdulillah acara Cipun ditartibkeun di sandak jadi sandak deui ka bener. Mangga di abotkeun eta di tos kita tadi di tanggai wae. Petugas panitia supados sasandakan anu dicandak di banyu resmi di candak wae di kalabat bumina sohibur aja. Acara anu salanjutna nyaeta acara inti, acara akad pernikahan anggo tempat bade di masjid sebenarnya pangarsa sadayana di haturan di masjid. Oke, ka para tatamu ada anu bade ngiring nyaksian di acara akad pernikahan manggawe ngabujeng wae ka masjidna di paling tomoh dan tempat paling tomoh sekali. Petugas Pak Jengan Dede bawa patus. Ya sama dia dengan Ya hari nikahkeun kaula ka anjeun ka anak awe tegas kaula anu ngaran Rizka kalayan kanggo mas kawin emas 12 gram dibayar kontan. Karima binikah Kariska binti Bapanti Sutisna kalayan nganggo mas kawin kumas 12 gram dibayar kontan. Alhamdulillah selesai. Buat pengantin nih. Buat Tete Rizka, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Bersama Neng siapa ini? Ima. Neng Ima ini. Iya, terima kasih Neng ya. Assalamualaikum.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa malah amma ba'du. Langkung ti payun sim kuring majutkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana mantana panatos ngersakeun ka urang sadayana wirena urang sadayana de dadak kieu panatos riung pulung nyak seni akan tika mudah-mudahan ieu panganten sakali dina ngalaksanakeun rumah tanggana sing kalebetkeun kana rumah tangga anu sakinah mawadah wa warahmah. Oke, rahmat sinar keselamatan mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, ka kula wargina sareng ka para sahabatna kum kajalmi-jami anu pantos ngimankeun kana sunnah mantena. Hadirin rahimakumullah, sim kuring sejak kaul mudah-mudahan ieu kaul sim kuring senjata pangimut-ngemut margi ieu saweran teh mangrupikeun kana pepeling atanapi babata namung pepelingna atanapi babata lagi hariring kuring teh. Sumangga ieu hariring kuring direnyepan khususna kanggo panganten baru umumna kanggo anu pingkenana malami bager. Di sim kuring dari do balik kesadaya biarungan badai nyelang melayang ngiring bingang ring bingang karuna benika mugi rarabina mulus tapi tidak pacing kebitina kepaceng ada mga dilajang ieu gaya kaula tong waka atas kumaha eta tong waka heula kasang batara kabatara sang gawata kabatari mana gauti gelis kasih mugi ama ngajadi Yada agung pangaksami kasadaya para mitra badanya langula ya etang lindungi kamu kuning jami utami nabihan sekarang kau dah dilaku kalayan asma pangeran numaha asih turheman mugi jantan jangan wilayah pangeran api ayam Nalarang panganten kami jadi sadaya di pasian perlindungan para sadaya dari istri anu mulia dalam mogot kesadaya amanah tilu karasa amin ya rabbal alamin mugi gusti langkah kabar ibu kudu ngawur da barangkali banyak kutanya harap malum ieu mah kieu mudah-mudahan panganten sakali dia ngalakonan rumah tangga nasi kalebetkeun kana rumah tangga sakinah mawaddah warahmah Amin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Cepat punya rombongan atos ngawurna atos saya ngawur beunangna
dong. Buat pengantin teh. Buat Rizka.